Ini gawe teh teu kadu biwir kunaha? Kunaon deui wae. Cicing wae. Cicing wae, nah cicing wae Teu boga kunaon. sungut kehet. Nya naha bu teu boga sungut. Torek siga boboko. Naon hubunganna dinu torek ka nu teu boga sungut? Dedi gawe teh teu kadu biwir. Nya kunaon? Biwirna kudu palalon. Kudu direm palalon. Nya, kudu. Mainnya biwir kudu direm palalon. Ah, rem palalon. Biwir mah tek daek dilem. Alim. Nya naha atuh ka batur di tadi Asupan lem. duit. Ya. Ceuli mah tek erek dilem. Dedi gaul mah teu kadu biwir. Kunaon cing maan aros Eta. kunaon. Kaasupan kunti. Jadi cicing wae. Heeh. Oh. Loba tato anjing. Loba tato. Sieun atuh. Lain kasupan tumila. Sieun teh ku tato. Tato. Nya sieun Tato teh. belekok. Lain sieun teh ku tato mah teh. Ah, sieun teuing kepret. Ah, ulah sieun ku tato mah Sieun teh ku ka. tato. Beungeut oge teh ditato. Iya, sieun mah ku saha? Ku babay. Sanes ku babay. Saha anjing? Ku Gusti Allah. Ku Gusti Sieun Allah. mah mah teh.